Ibu anu hadir di Kecamatan Syah. Alhamdulillah. Saparinten ketinggal dibikin berita acarana ku panitia bahwa ayogi semulai hari ini panginten secara calon tunggal panginten ditetapkan sebagai ketua RW. Otomatis mulai hari ini juga sampai ke depannya Ayogi sudah menjalankan tugas sebagai ketua RW, meskipun panginten kanggo SK mah panginten biasa sok ada terap belakangan, tapi secara tugas sudah mulai bisa dilaksanakan mulai hari ini gitu. Selanya mulai era tos itu bukan ya, mulai tos disahkeun kan, tos disahkeun ku ibu-ibu sama bapak. Nah, eta panginten kanggo ieu ada serah terima tuh. Iya, aku stempel kan. Nah, ieu nya urang lajeng pengukuhan nama atos, nya pengesahan nama atos, pengukuhan nama panginten kantun serah terima ku simbolisnya barang-barang atanapi perlengkapan fasilitas ketua RW 05 ieu. Panginten bilih aya nu sanesna ketinggal dikomunikasikeun sareng Pak Edeng, bilih aya aset-aset nu aya di RW 5 tiasa dikomunikasikeun, dikomunikasikeun sareng ketua RW sebelumnya. Panginten. Baru gitu. Ya, Pak RW mantan. Ada piwarang di piwarang tuh, ieu kan aya bangunan. Ada Pak. Ya. Video ieu mah. Oh, video. Ya, alhamdulillah bahwa serah terimana Pak Yogi wilujeng tugas, mudah-mudahan ya sasih tos biasa komo di Pak RT sebelum karang taruna tos biasalah ruang riung di pemerintahan desa, mudah-mudahan tiasa memajukan lingkungan RW 05 ieu. Bisa kitu simkuring hatur nuhun, mangga disalurkeun ka pembawa acara.